Assalamualaikum guys. Jadi dina ayeuna ayeuna teh keur zaman ngonten nya. Jadi sadayana para pengguna Facebook teh ngadaramel konten, termasuk sim kuring gitu nya. Mang, Mang. Ulan. Bade naroskeun. Kumaha, kumaha? Aya Tangkuban Perahu, naon pinu perahuna? Sanes gitu ya. Jadi sebut Tangkuban Perahu teh emang ngaran. Oh. Ngaran gunung teh eta teh Tangkuban Perahu gitu, ngan lembur gitu. Jadi sanes loba parahu, jang. Emang eta mah geus ngaran lembur gitu. Tangkuban Perahu mah gitu. Oh, berarti parahuna rarangkub. Lain gitu oge, jang. Jadi enggeus eta mah ngaran daerah, daerahna Tangkuban Perahu si gunung eta teh. Margi si gunungna siga parahu eta. Oh, lamun kitu parahu jadi gunung bisa teu? Nah, gila kana parahu jadi gunung kumaha? Lain kitu maksudna mah. Si gunung eta mirip parahu. Oh, kitu saukur mirip. Nya, Nya teh saukur loba mirip. Perahu. Lain gitu. Mang, abi lucu teu? Oh, gitu henteu. Ada Facebook.